Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. An-naibu anil fa'ili ari ieu eta bab buat mertelakeun anu ngagentian tina amil tina fa'il yanubu maf'ulun bihi an fa'ili fima lahu kanila khairun naili yanubu bakal ngagentian naon maf'ulun bihi maf'ul bih an fa'ilin tina fa'il fima dina hukum lahu tetep itu mapikeun fa'il kanila khairu nailin ari contona eta saumpamana lafad nila khairu nailin. Nila parantos diraih saha khairu nailin anu pangsaena ti anu ngaraih. Fawalal fi'lin muman wal muttasil bil akhir iksir fi mudiyin kawusil. Fadmuman mangka kudu ngadomahkeun saleresna anjeun awalal fi'li kana harap kana kawitan fi'il wal waksir jeung kudu ngasrohkeun anjeun al muttasila kana harap anu ngantelan kana anu akhir kana harap anu ngantelan bil akhiri kana harap anu akhir fi mudiyin dina fi'il madi kawusila ari contona eta tetep saperti lapad wusila. Waj'alhu min mudhari'in munfatiha kayantahil makuli fihi yuntaha. Waj'al jeung kudu ngajadikeun anjeun hu kana itu muttasil min munfatiha kana munfatihan kana anu narima fatah min mudhari'in tina fi'il mudhari kayantahil makuli fihi yuntaha ari contona eta tetep kayantahi ari contona eta tetep seperti lafaz yantahi al makuli anu diucapkeun fihi dina itu yantahi naon yuntaha lafaz yuntaha. Wasaniyat taliyatal mutawa'ah kal awali ja'alhu bila munaza'ah. Wasaniyat taliyatal wasaniya jeung kudu ngajadikeun anjeun kana harap anu kadua. Atali anu nyanding itu sani ta'al mutawa'ati kana ta mutawa'ah kal awali kana saperti harap anu awal. Ij'al tegesna kudu ngajadikeun anjeun hu kana itu saniyat taliyatal mutawa'ah bila munaza'atin kalawan teu aya parebutan. Wasalisal ladzi bil hamzil wasli kal awali ja'alannahu kastuhli. Wasalisal ladzi jeung kudu wasalisal ladzi jeung kudu ngajadikeun saleres-leresna anjeun kana harap anu katilu kana harap anu katilu tina fi'il bihamzil wasli nu tetep itu alladzi dikawitan ku hamzah wasol kal awali kana saperti anu awal ij'alanna tegesna kudu ngajadikeun saleres-leresna anjeun hu kana itu salisal ladzi kastuhliya ari contona eta tetep saperti lafad ustuhliya. Wa in bisyaklin khifa labsun yujtanab wa maliba qad yura lin nahwi hab. Wa in khifa sareng lamun dipikasieun naon labsun saliru bisyaklin ku sabab hiji baris yujtanabu mangka dijauhkeun itu syaklu wa ma jeung ari harkat libaa tetep itu mapikeun lafad baa qad yura eta rajin diyakinkeun itu ma linahwi habba tina saumpamikeun saumpamana lafad habba. Wa malifa ba'alimal ainu tali fi tarawan koda wa shibhin yanjali. Wa ma jeung ari harokat baris lifa ba'a tetep itu mafikeun pa lapad ba'a pa fi'il lapad ba'a lima eta tetep pikeun harap al ainu ari ain fi'il tali eta nyanding itu ain kana ma fi taro dina lafad ihtaro wan koda jeung lafad in koda wasibhin jeung dina anu nyarupaan yan jali yan jali wasibhin. Wa syibhin jeung anu nyarupaan kana lafad ihtaro jeung inqoda yanjali anu narima pertela itu syibhin. Wa qabilun min dorbi aw mim masdarin aw harfi jarin biniyabatin hari. Wa qabilun jeung ari anu nampi jeung ari anu nampi kana jeung ari anu nampi jeung ari anu ngagentian kana fa'il min dorpin nyatana dorob au mim masdarin atawa masdar au harfi jarrin atawa haraf jar biniyabatin kana jadi gaganti haro eta pertela itu qabil. Wala yanubu ba'du hadiin wujid pilabdi maf'ulun bihi wa qad yarid. Wala yanubu sareng tara ngagentian naon ba'du saha ba'du hadi naon ba'du hadi sapalihna ieu nu tilu in wujida lamun dipendakan pilabdi dina lafadna naon maf'ulun bihi maf'ul bih. Wa qad yaridu sareng rajin datang itu ba'du hadi in wujid ba'du hadi. Wa bittifaqin qad yanubu sani min babi kasafi maltibasuhu umin. Wa qad yanubu sareng rajin ngagentian kana fa'il naon asani asani maf'ul anu kadua min babi kasa bittifakin kalawan sepakat para ulama min babi kasa nu tetep itu sani halna tetep itu sani dicandak tina bab kasa. Fima dina masalah iltibasuhu ari saliruna itu ma umina eta disalametkeun itu iltibas. Bibabi donna wa arol man ustahar wala arol man an idzal qasdu dohar. Wal man'u jeung ari nyegah kana maf'ul dua jadi naibul fa'il. Istaharo eta masyhur itu man'u fi babi donna dina bab donna wa aro jeung bab aro. Wala aro sareng teu ngayakinkeun wala aro sareng teu berpendapat tawa teu ngayakinkeun kaula man'an kana nyegah maf'ul maf'ul kadua jadi naib fa'il ida doharo di mana-mana dohir naon al qasdu pamaksudan. Pamasiwan naibi mimma ulliko birofi'in nasbu lahu muhaqqaqo. Wama jeung ari maf'ul bih siwan naibi tetep itu ma salianti anu ngagentian kana fa'il mimma halna tetep itu siwan naib tina maf'ul bih uliko anu di cantelkeun itu ma birrofi'i kana maf'ul anu ngabogaan mahal ropa kana maf'ul anu kana maf'ul anu ropa an-nasbu eta ari nasob lahu eta tetep pikeun itu ma muhaqqaqon bari anu dinyatakeun itu nasbu. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.